Jadi di nabab ieu urang bade nerangkeun rangda. Keterangan rangda eta nya eta hiji bikang anu henteu ngabogaan salaki alias ditinggalkeun salakina eta sebab modar atanapi ditalak ku salakina kitu nya. Wajib ala kulli rajulin jeung wajib kana jelema kana saban-saban lalaki. Naon aya tazawaja rangda eta kudu ngawin kana rangda cenah. Wajib wajib kalimah fi'il mudhari. Setiap-tiap fa'il, setiap-tiap fi'il pasti ngabutuhkeun fa'il. Tah. Biasa cek alfiyah nanti ya. Al-fa'ilul ladhi kamar ku'a ata jaidun murirun na... Jaidun munirun wajuhuhu ni'mal pata eta. Rangda ta eta jadi maful. Tina lapad yajibu. Sebab kalimah fi'il mutaan. Tak bina mutaan. Fi'il, fa'il, maful. Li'ana karena satu nerangda ladatun ikuladat ngena. Berarti... Bagi jelema anu jomblo, anu hese nyar pamajikan, mending keneh daripada nyar parawan hese mah, urang mending keneh nyerang da, ngebabari be. Sebab cek keterangan, li anahal adatun. Karena sesungguhna etarang da, ngenah cenang. Walaha labanun kabirun, lan ikut tetap tabiasana, ilamun kia jadi hobar mukodam. Cek alpiahna. Wal aslu fil akhbari an tu akhara waja waju taqdima idla dororo menang bae cenah miheulakeun khobar mandirikeun mubtadana tanapi isimna wa ma uhu kasiratu jeung cai ieu cai susuna cenah ge ieu cai susurang da mah loba meureun saember tanapi kumaha loba abi pokona mah berarti lamun ngadeuleupikeun eta nu cai susuna loba eta rangda. Gitu dah. Wa manisun jeung manis. Oh iya orang asaan can perangasaan ya manisun manis cenah. Kamakola kamakola kula geus ngucap kula sapa aing ngucap-ngucap kieu. Arangda mantafun. Utawi rangda mantafun. Make fe benangkeun huruf hurufna fe fe eta huruf hamas anu aya 10 TPH si hason hason sakata eta. Arang dah mantafun gitu dah. Udah rada dimonyokkan setik, udah dikeluarkan angin mantap gitu nya. Utawi rangda mantafun iku mantap. Non yuk. Wallahu alam bisawab. Woi heng sakit doang ieu babrang dayeuh nya. Teu nyangka kula ieu. Wallahu